Majeng karena acara anu kedua nya ini acara sekitar permasalahan anu parantos didugikeun dina pertemuan sahriahan dina sasi anu kamari waktu dilaksanakeun di Baduyut. Di antawisna nyaeta hiji masalah hukumna ngaos Quran posisi nuju kaayaan tuluh anu kacida ngantuk berat darasana sasikeun wae kena ciurang tadi. Kadua masalih netepan dina posisi kaayaan tuluh ya kelibuhun naon. Teras nomor katilu aya kajantenan imam salat posisi di paimaran tapi posisi arah badan teh henteu simetris sareng posisi masjid janten ngagiwar ka palikatu sagede kitu aja janten teu lempeng teu simetris sareng arah kiblat masjid. Eta masalah anu katilu. Masalah anu kaopat kumaha naon akadna antawis YouTuber kreator konten sareng YouTube panginten kitu panginten teh kitu bah Abah biru kawan teh kitu pertanyaan teh kawan akadna kumaha hukumna sakitu. Majeng kana pertarosan nu kahiji itu sareng pertarosan nu kadua untuk cenah untuk kapayun ini moderator lah ini di maunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat sesi nyobian muka dia serap pribadi selalu welcome karena emut dauhan mama saya mah balik mau dosan buka imah cenah. Nah imah spesial jadi diburuan mau dosan buka imah insyaallah nambih keyakinan urang karena karomah maziyah kersama makabaron dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nu kajinan maun hukum ngaos Quran hukum ngaos Quran nuju kaayaan posisi tunuh goplah we nya. Iya goplah versi tajwidna atau versi kumaha hukumna nya upami secara hukum tajwid jelas karena kan nu namina qiraah itu harus biji suantennya. Ketika ada kesengajaan salah tajwidnya yaitu salah. Ya kalau ketidaksengajaan kayak ning tunuh natarik yaitu mah ada makfu ti Allah Subhanahu wa taala. Tapi akan beda ketika baca Al-Qur'an tersebut dalam salat yaitu mah pasti batal. Upami dalam posisi maca Quran bari tunuh salajungna makhrajna atau behdieuna lah tidak memenuhi syarat saya mau qiraat sehingga dihukumi tidak sah Fatihah ya tidak sah salat apa eta panginten. Ya upami dalam posisi teu sadar sama sekali maka kesalahan tajwid itu dimakfu. Karena orang sare kan termasuk dikeluarkeun tina hukum syariat gitu. Jadi bermasalah apa dina ngantuk itu sok rada ngaco dina ngaos-ngaosanana. Kadang anu teu aya dina lapanna misalnya dieukeun gitu kabacakeun gitu ka mana-mana anu kantos nya pengalaman biasa lah mengaku akan sangat berbeda manggus upami posisi maca Qur'anna bukan tabaru pada itu di akad model tadi makam itu wajib dikodo itu beda. Kalau tabaru tadarus biasa urusan orang kan jeung Allah kalau ada kesengajaan dosa. Nah lamun dibaca lamun teu biji suara mah teu naon-naon mah nya mentak bodoh ukur dibaca ku hate gitu. Kalau biji suara itu kan hukumnya seperti itu. Cekap lah. Ya kalau ada kesengajaan pasti haram. Karena warattilil Qur'ana tartila, itu tartil itu yaitu isinya adalah posisi seperti tajwid gitu.
kedudukan hukum secara fikihna gubrakna kana naon haram makruh atau kumaha gitu. Kalau ada kesengajaan, contoh ini sadar mau tunduh, kenapa tuh wuduh lah supaya seger, ada kesengajaan pugunya mau tunduh gitu teh bakal gitu ya dosa, kecuali lamun golabah banget ngalini banget tunduh nanti gitu tersadar ya ada makfu, tapi lamun hitungan tajwidna tetap harus diulang itu tersebut bisa jadi wajib ketika ada akad tersebut gitu. Peminta baru boleh diirahkan oke gitu, ada kesengajaan pan gitu, mudah-mudahan terpuas lah ulah puas sih ilmu mah ulah puas gitu. Cekapnya manggus jadi intinya kesengajaan apa enggak gitulah gitu. Biasanya kan ada Korea, nah ini biasa saya gini tunduh nih saya, solusinya adalah kudu mawa basem ya, mawa basem lah jadi wajib aridi kan tadi nah gitu. Nah cengeng itu wajib aridi jadi nah kena ras nuka dua mau Eta nu menawi aya referensi kalau dipaham sega ilmu usul tanggung kapenak lah, umpamanya dikombinasi antara usul dan fikih itu pasti kapenak anu namanya mohon mangkuna umpamanya cara mangkul ayeuna tidak sesah, tapi insya Allah sesuai dengan fatwa ulama emang gitu ku ilmu tajwid kayak gitu kapenak lah. Kedua natepan sami bola batin naum nya nunutan posisinya ini berkaitan sarang masalah wudhu selesai sebetulnya, berlaku terhadap batal wudhu ya batal sholat, tidak batal wudhu ya batal sholat. Cek dina pangandika gini sanjan sare sakerja pon batal baik. Nah, yang menjadi masalah itu membedakan antara nuas dan naom. Tak itu semua bedana. Cek nah kita kan dijelaskan nuas itu orang berbicara kedengeran cuma nggak jelas-jelas banget, itu nuas namanya. Kalau nggak kedengeran sama sekali, nggak sadar sekali, walau setetes walau sekerajep kan batal wudhu ya otomatis batal sholat. Maka batal sholat berikut terjadi pada batal wudhu hukum nanti. Contoh kasusnya gini, orang sholatnya bari diuk sare kan tebata wuduna salahnya sakarajep berikut telila gitu, maka sholat pun tidak batal. Tapi lamun orang seperti tadi otomatis kan tetap birit karena pangdiukan batal wudhu ya otomatis batal sholat. Jadi yang langkah nu perlu dieksekusi itu keyakinan kita sendiri ngalami impi apa nuas apa naom. Nuas kan gak batal wudhu, otomatis sholat gitu batal. Biasanya kasus mode jumahan lah, kadangnya khotib deh gitu, tapi kadangnya ricau gitu. Nah itu nuas. Laun pernah tersadar sama sekali walau setetes kan sama dina pangandika kan batal wudhu otomatis netepan ge batal. Cekap maksudnya jadi haram gitu gola batu. Nya kembali kepada nu tadi ku usum ada emang kapenak selagi ada kesengajaan ya jadi haram, kalau tidak kesengajaan nggak haram. Kok golabah ngaran lagi ngalindi banget gitu. Ya, maka daripada itu biji timbul makruh gini. Orang sholat ketika punya korena akan ada sesuatu numatak ngelindih, maka hukumnya makruh. Contoh, orang nih tunduh waktu banyak nih sholat makruh, karena ketika sholat ditakutan nah ka istighfar ku hayang sare heula dengan catatan waktu masih banyak kan gitu. Urang naik sholat boga seuseun, lamun naik mun sholat maka ingat kana seuseun, waktu panjang kene kan sunatna nya seheula. Mode gitulah. Mudah-mudahan tepuas ke ulah tipi pada sungguh gitu ke balas di sepuh-sepuh nu sanes tah emang ke satu dibanding ti nu sanes engal lah. Tilu. Aya kasus imam netepan di paimaran tapi posisi si badan teh sesuai tidak simetris dengan paimaran, jadi ngagiwar saeutik dina arah paimaran. Mohon nganduka teh kiblatna teh nah kiblat anu bener ku imam nah masjid dan teu kiblat kita teh Ya mohon. Kalau seperti gitu kanggo makmum nya berikut imam eta painten hukum netepanana sabelas kumaha.
dan kiblat seperti itu teh imam teh nganan ya ngan eta teh dukangan jelasna nah eta teh masjid nu robah kiblatna versi cek imam sehingga imam jadi mengko ti arah kiblat masjid atau nabi emang imam karakterna gitu kan Imam tamu. Atau imam tamu. ente imam atuh cekatnya mau baler oh baik. Jadi kianya pertama kedah terang heula hukum istiqbalul kiblat versi Imam Syafi'i adalah ainul kiblat bukan jihad, cuma bedanya adalah ketika kurbun dekat maka adalah hakul yakin, cuma ketika jauh adalah don. Nah yang bedanya itu aplikasi don itu apa, karena dalam bahasa Arab itu ada wahmun, ada sakun, ada don, ada yakin. Persentase yakin karena benarna 100%, persentase don karena benarna 70%. Lamun sak 50-50 benar 50%, salahna 50%. Lamun wahmun salahna 70%. Cipta Allah kan logatna ge. Sangka gorengna banget gitu. Nah, maka dalam konteks pendapat Imam Syafi'i istiqbalul kiblat dalam posisi jauh tetap ainul kiblat cuma don. Aplikasi don itu ulah jauh-jauh. Ngaliri kana mankul anu dina sulamul munajat adalah dari titik barat ke kanan 25 derajat. Itu sulamul munajat saja. Kalau kita pakai kompas konvensional cukup garis lurus khotul istiwa, kita pakai benang. Tarik berarti tarik tengahnya adalah barat jeung timur. Versi dina sulamul munajat gampang. Dari titik barat ke kanan 20 derajat itu sudah ain, Pulau Jawa itu. Kan pengarang sulam munajat kan orang Jawa, orang Banten. Itu lebih simpel sebetulnya. Apalagi ku teknologi ayeuna itu don itu bisa dibuktikan dengan teknologi. Nah, maka artinya adalah kasus nu tadi bukan masalah nyerong jeung teu nyerongna di masjid, kumaha posisi eta masjid. Lamun masjid ternyata 100% don kana ainul kiblat, maka ketika nyerong jadi nyerong. Tapi ketika eta masjid ternyata don ainul kiblatna adalah kudu nyerong, ya kudu nyerong yang sah teh. Itu nu jadi pelik itu di sana. Nah, kesalahannya adalah ketika masjid udah yakin pakai kompas, udah yakin pakai kompas versi ulama, bukan kompas konvensional, ternyata masih kena nyerong kanan imamna. Nah, ini yang jadi masalah. Ini yang jadi masalah eta. Padahal ayat soteh membelok ke kanan dari masjid ketika masjid seorang musoli berpendapat ini kurang kanan dikarenakan pakai jihad, tapi sebetulnya jihad pun sah menurut versi Indah Malikin. Jadi jihadnya cek asarna sareng ulun, cek Imam Maliki sah. Maka fatwa Pibados, kenapa kita tidak boleh tabu terhadap nakul madhab? Tidak boleh. Dalam satu situasi diperlukan nakul madhab dengan syarat tidak tarpek. Itu saburegeudna sakodiah bahasa fikih mah. Lamun urang sakodiahna Imam Maliki ya harus Imam Maliki. Termasuk ainul kiblat bisa jadi jihatul kiblat Imam Maliki mah. Sekedar ngulon sah. Itu salah satu solusi ketika orang tapi kan lamun orang posisina nyaba mah tiasa husnudon lah kata rumah cek tuan rumah kiblat ya kiblat udah selesai. Iya, tidak mesti orang dua gitu terus was-was lamun gitu mah gitu. Kecuali mun iman orang sorangan gitu. Kudu mau kompas. Mohon gitu. Sudah yakinlah ka tuan rumah kita. Mun urang imah sorangan kada dikompasan heula gitu. Kembali meureun masjid padahal teh ulama meureun. Mohon. Si aya perubahan arah kiblat ya gitu. Pergeseran arah kiblat itu sebetulnya bukan kiblatan urubah, tapi bumi yang berubah. Maka bisa diupdate dari kompasnya. Emang dulu bener karena ada pergeseran, bahkan dianalisa emang akan selalu bergerak bumi itu, maka harus diupdate gitu. Nah, lamun ternyata harus kanan ya harus kanan. Mungkin saja jadi ngiri gitu satu situasi mah gitu. Terus nomor keempat, hukum akadna YouTuber sareng YouTube. Wah, ini nyindiran ya. Kayak pertanyaan terus di bahasa Itu bahasa eta aja. Pohon. Pertama, Bibadas sedikit kasih kesempatan 2 menit saja untuk membahas tentang dunia dakwah ini. Tolong diketahui,
Ya Pibados bicara udah 3 tahun belakang lah di panggung-panggung bahwa umat sekarang itu tidak akan nonton TV. Percayalah, presentase orang nonton TV semakin tahun itu semakin berkurang. Umat orang bakal nonton naon YouTube gitu, internet, TV mau apa yuk. Artinya adalah umat nuku orang dibimbing mayoritas mereka akan nonton YouTube. Nah, kalau boleh jujur di YouTube teh lobana sampah mayoritas nanti ngusep dan seterusnya lah, sampah-sampah telayak bikin orang ngaji. Maka jika ada kawan-kawan anu update dakwah di YouTube, saran Pibados itu wajib didukung. Kenapa? Tarjehna kadinya supaya minimal mengimbangi sampah-sampah di YouTube. Itu mah masalah ikhlas jeung itu mah urusan jeung Allah. Itu bisa dikudohir lah gitu. Nah, perkawis akadna walaupun Pibados belum pernah akad, walaupun Pibados subscriber udah 5.000 lebih, tapi belum akad sepihak itu. Tapi sedikitnya udah tahu bahwa sahurna akadna akan kerja sama. Si YouTuber itu dapat presentasi penghasilan daripada iklan. Itu jelaskan halal dalam kondisi itu. Yang menjadi masalah itu bukan di masalah akadetana. Yang menjadi masalah itu adalah iklan itu mayoritas pendapat Pibados 60% yang menjadikan uang itu ada iklan yang berbau pinjol, pinjaman online. Di sana itu kan ada riba. Maka terjadilah hukum al-hukmu lise wal hukmu liwasailihi. Mungkin nanti hukum pinjol haram berarti penghasilan dari pinjol pun adalah haram. Itu sebetulnya kalau akan nama yakin sah karena ujroh. Contoh kasarnya gini, kita bikin tontonan 5 menit ditonton sama orang, yang nonton harus nonton iklan dulu. Dari iklan ada 50 juta upama, dari pihak YouTube masuknya ke YouTube itu yang 50 juta, bukan ke kita. Dari pihak YouTube kasih ujroh 5 juta, kan itu halal posisi akad nama. Cuma yang jadi masalah itu YouTube penghasilannya ada yang dari pinjol, itu bahkan mayoritas yang paling mahal iklan itu pinjol, pinjaman online. Yang iklan biasa-biasa itu murah katanya. Nah itu menjadi masalah sebetulnya. Kalau akadnya yakin pendapat Pibados itu sah, akad ujroh saja, jadi buruh upah gitu. Itu pun setelah ada kesepakatan. Kalau lamun tengah juga kesepakatan mah bisa, sugan otomatis seseorang dapat penghasilan mah bisa. Harus ada kesepakatan dulu, ditanda tangan versi surat elektronik, dikirim ke YouTube di Amerika sana, biji jawaban. Nah itu AdSense namina sahurna. Artinya ketika tidak akan emang mau ayah penghasilan, sanajan penontonnya jutaan mau ayah sub karena rekening gitu. Maka akan nama yakin sah, itu akan buburuh, akan ujur. Nah maka hasilnya itu tadi emang mampukah kita menseleksi bahwa iklannya harus halal? Gak bisa, karena itu udah kebijakan YouTube. Kumaha aing we iklan mah gitu. Itu dia yang bilang gitu. Maka lah insya Allah minimal subhat maya gitu. Bedituna ya lamun yakin tidinya kabeh ya haram. Kalau mun teu yakin emang teu yakin. Kenapa? Karena tidak 100% pinjol. Ada obat-obatan, iklan jual beli, maka posisinya adalah yang paling pas itu subhat. Karena mukholid antara haram dan halal. Ya kalau versi guru-guru orang lah hindari. Andai pun kena dapat uang, udahlah bikinan we. Urang mah bikin konten cuma dakwah. Maafnya Pibados pribadi kalau bikin investasi rugi luar biasa. Pibados beli headphone saja yang harga 5 juta. Itu khusus buat YouTuber. Can diiklankan di komunitas itu transfer lebih daripada sekian lah. Namun hitung modal, can waktu. Tapi kan bukan itu saya mah tujuan anak. Saya mah bukan usaha mah nggak jualan param, jualan log, selesai lah. Gitu. Ngaji di media itu tujuan dakwah. Alhamdulillah banyak di luar sana yang tidak mengerti hal anu kita kasih gitu. Tanpa pamrih. Kalau pamrih kan pasti nyari hati. Kenapa nggak ada penghasilan gitu. Jadi filosofi guru-guru orang dipakai Pak Bahdir. Masalah ngaji urusan akhirat. Jangan dikaitkan masalah dunia. Masalah dunia mah orang mah dagang kangkung, dagang soksin, itu kan doktrin ti mama baheula. Jual kangkung, jual sosin. Masalah ngawuruk mah ya lillah sajalah, itu investasi akhirat gitu. Jangan ngarep-ngarep penghasilan daripada YouTube mah kaharti gitu. Cekap. Bangun, cekap. Maka kanggo walaran sanes di Pibados masa gitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lah. Ngatur nuhun ka kersana Kang Haji anu parantos ngaduikeun. Mana we atuh sanes satana disimpulkeun. Aya. Ya. Kesimpulanna pakinten dina rangkuman jawaban anu diduikeun ku kersana pribumi. Di dieu nu kahiji tadi perkawis maos Quran dina posisi kaayaan tuluh. Punten abdi ngadedeun sakedik. Dawan Imam Nawawi anu aya dina kitab At-Tibyan Soibah 83 ilang anna qiraatul Quran mahbubatun ala itlaq illa fi ahwalin mahsusatin ja'a syara'u bin nahyanil qiraah fiha wa ana azkuru al-an ma hadarani minha muhtasaratan bihadfil adillah fa innaha masulatun. Dawan Imam Nawawi dina kitab At-Tibyan Soibah 83 hukum ngawas Quran, hukumna sunnah terkecuali dina tingkah-tingkah anu dilarang ku syara. Posisi ngawas Quran dininya hukumna makruh. Di antawisna rincian Imam Nawawi dina kitab At-Tibyan fi Hamlatil Quran Soibah 83 hiji dina posisi kaayaan 7 ruku tepat hukumna makruh. Kedua dina kaayaan sujud 7 tepat katilu dina tasyahud. Kaopat nuju ngalakukeun rukun salat salian tinantun. Kalima posisi dina bacaan salianti maca surat Al-Fatihah dina nalika makmum keur ngadengkeun babacaan imam. Kagenep di toilet. Katujuh dina posisi kaayaan tubuh anu kacida. Kadalapan posisi keur jelema anu teu pandai maca Quran maksakeun maca Quran eta hukumna makruh nurutkeun Imam Nawawi dina kitab At-Tibyan Soibah 83. Salajengna perkawis natopan anu posisi kaayaan tunggu sakumaha dawuhan nu aya dina Syarah Safinah hakun akhor wa tukrahu as-salatu alama ditasofa bi hadhil umur al-isri. Makruh hukumna salat pikeun posisi jelema anu kasipatan ku 20 hiji perkara sifat. Di antawisna man golapahun naum posisi jalmi anu nunutan tuluh seueur teh aya jalmi anu nuju lafar beri salat makruh teh bila mana aya samunah gitu atawa keur salat hayang tarik hayang jima eta teh makruh gitu keur salat teh mate aweune mah eta teh saena jima heula beri salat upami waktuna aya keneh gitu sapertos di WC di toilet di pabuburan di tangan anu poin anu ditaroskeun pan posisi kaayaan nunutan poin eta poin nomor 11 dina 20 hiji poin anu disebutkeun dina Syarah Safinah. Sohibah eta teh dina bab 100 syaratna salat Syarah Safinah sohibah 50 hiji di juru di handap di belah kiri panganapna. Salajengna anu tadi katilu sakumaha tadi kersana Kang Haji painten anu perkawis imam teh tepan eta tah diputuskeun heula. Tafsil painten diputuskeun heula nah eta teh imam anu gaduh kayakinan Masjid Tosrobi arah kiblatna atanapi emang imam karakterna saputus kitu painten. Jadi mah upami imamna anu naon melenceng dina arah kiblat Masjid Dolores berarti netepana teh sah. Otomatis makmum anu nekatkeun yen imam salat teh sah otomatis makmum teh sah. Tetepana salah kadar berjamaah ngumpul upami makmum nekatkeun yen imam teh salat salatna salah sebab nyarok di kiblat gitu. Ada upami makmum anu diterangeun mah teu sabios peng. Bener dibuktioskeun heula yen eta kiblat masjid teh laras robah eta pintu. Salajengna anu kaopat tadi suruh sedang ngaji perkawis YouTube akad antawis YouTuber sareng YouTube. Sakedap YouTube teh hiji perusahaan ageng anu berkecimpung dina masalah jasa, biro jasa. Otomatis kusabab perusahaan jasa seueur relasi anu ta'alluq kana eta YouTube. Di antaranya aya opat relasi anu bekerja sama sareng YouTube. Hiji relasi antara pengiklan sareng YouTube. Kedua relasi antara
penonton premium sareng YouTube. Premium teh penonton anu teu nganggo iklan. Katilu, relasi kerjasama antara YouTuber sareng YouTube. Nomor kaopat, relasi antara penonton YouTube sareng YouTube. Eta ngagaduhan akad masing-masing secara ilmu fikih. Akad antawis pengiklan sareng YouTube kusabab YouTube di bidang jasa berarti akadna akad ijarah. Pengiklan ngirim usaha di perusahaan YouTube nganggo jasa YouTube kanggo ngiklankeun produkna. Ieu teh kanggo mengurangi karena biaya endorsement teh kapungkur mah jadi jami anu berguna pikeun ngiklankeun hiji produk gitu khususnya TV gitu tah jaminan. Tah eta kanggo mangkas mah di YouTube langsung nyerah. Itu akadna eta akad ijarah. Kedua, relasi hubungan antawis penonton premium anu tanpa iklan sareng YouTube. Sami eta akadna akad ijarah. Enten penonton mayar anu lebih langsung ke YouTube kusabab abdi ninggal iklan di setiap tontonanna. Nomor katilu akad antawis YouTuber pembuat konten sareng YouTube. Turunkeun sabalina ulama eta teh disebutna akadna akad jualah sayembara. Si YouTuber dina nalika naon ngadamel hiji konten tiasa soteh dibayar ku YouTube bisartin, berarti iwan bisartin upah kalawan nama syarat bila mana tos view-na 1000 pai view million naon view gitu teh pai teh view ya bila mana geus 1000 tayangan atau 1000 iklan anu dibuka ku penonton kakara namanya kengeng upah berarti zakluk sayembara uju Allah teh apa bahasa eta mah tiasa kengeng kana jaluk upah bila mana tos memenuhi syarat berarti iwan bisartin akadna akad jualah kayak gitu akad sayembara gitu. Terjadi kesepakatan sapertos tadi surga ngaji cacan kantos akad sareng YouTube dina perkawis akad antar saleresna akad sareng YouTube teh terjadi dina nalika si YouTuber ngadamel pendaftaran ka Google AdSense gitu. Google AdSense tadi dia terjadi kesepakatan secara hukmi dan terikat ke peraturan hukum waktu YouTuber daftar dengan persyaratan tadi teh persyaratan biasa dibayar ku YouTube bila mana eta tampilna atau subscribe-na atau sekian ribu anu sakumaha disesuaikan diaturkeun sareng YouTube. Terus nomor keempat relasi antawis penonton sareng YouTube. Urang sareng YouTube nyata mah akad ijarah. Urang ngamanfaatkeun biro YouTube supaya ningali urang teu mayar pan mayarna ku kuota teh gitu. Mayarna ku kuota. Jadi urang ningali nonton ka itu mayarna ku kuota. Sarasna mah ieu teh butuh tina kerjasama antawis YouTube sareng operator. Sareng urang langsung urang ngagunakeun jasa operator kanggo mayar YouTube kuayana nah BDSL atau nabi operator anu sanesna. Kitu painten Pak, janten upami ningal, tapi ieu teh teu ningal kana konten, ya ningal kana akad secara akad antawis YouTuber sareng YouTube nya kadang kajuala. Itu teh koordinator dina masalih nah kontenna manfaat atau madaratna itu. Painten eta mah ihtimam. Sakumaha tadi teh analil maqasid nah teh analil wasail hukum maqasid eta painten. Hukum namun dina segi akad upami leres kontena manfaat akadna akad jualah akad jasa sayembara gitu iwan bisartin itu tiasa menang guru upami memenuhi syarat anu sakumaha tos disepakati antawis YouTuber sareng YouTube gitu painten manawi aya pilih aya 04 ieu mah ngadeda kana sakumaha tadi waladan ti kersana pribumi cekap terakhir Pak Inten, sa kumaha dimalum sabaraha dinten deui Pak Inten pamitangan dinten. Kurang paling mayunan sasasi lah kirang langkung haot kersana guru-guru. So kumaha ieu sarasna naon musyawarahnya masalah klasik lah masalah klasik. Berarti intina anggar dina perkawis misalih waraga dan nabi dana. Kanggo waraga perkawis dana daya istilahna cara anu enggak panginten masih kene manual seperti cara-cara dipayun janten tiap koordinator
insya Allah dipasihan tiap koordinator daerah dipasihan amplop kanggo dibagikan nah eta bade ka jamaah tapi anu imkan karena dipasihan anak tetapi karena alumni anu sanesna aya di eta daerah oke biasa dikumpulkan di tiap koordinator daerah masing-masing satu acan saminggon satu acan hawa mama jantan kira langkung 7 dinten satu acan kaping 22 kira langkung kaping 15 atau 19 eta biasa di TF ditransfer atanapi biasa disanggakeun atanapi biasa dicanak ku petugas anu parantos ditangtoskeun dan katiap koordinator daerah pinten ayeuna uwi ti dieu insyaallah pada di bahanan amplop kosong kamu bagikeun tapi engke dicanakan nama kaping 15 Ramadan 15 tahun gitu cekap ke atas panginten kamu ayeuna tidak nyayogikeun petarosan kamu sasi payun urang libur heula engke panginten ngawitan deui sasi sawal ngawitan deui sakentenan urang halal bihalal waktosna diajan dibadantenkeun duga di mana insyaallah engke diumumkeun dina grup Fakata Korwil Garut. Rupina sakitu anu kami atur nuhun ka sadayana wabil khusus ka kersana pribumi billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.